Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ingat ieu teh engke jaga Baduy bakal jadi kabupaten Baduy. Tambah kabupaten kedua Kabupaten Cigelis. Kabupaten katilu bakalna Kabupaten Gunung Kencana. Kabupaten kaopat bakalna Kabupaten Cibaliung. Opat kabupaten insyaallah bakal memenuhi persyaratan jadi provinsi. Jadilah ke provinsi ujung kulon. Bakal aya Kodam Jaya 3-5. Tijinya bakal ngebentuk Banten 2. Ulah kaget engke bakal terjadi seperti eta. Iraha eta? Di mana geus timbul riwayat Syekh Yusuf anu nyaritakeun baheula teh dek ditumbangkeun Baduy teh? Ulah cek Syekh Yusuf. Kabeh kaget kunaon make jeung diulah? Keuna nyarahoeun orang Banten bahwa di urang teh aya orang Purbakala. Mun di Amerika aya Indian, lamun di Kalimantan aya Eskimo. Lamun aya Dayak, lamun di Garut aya orang Padukuhan, lamun di Banten aya orang Baduy. Baduy kebagi tilu, aya Baduy Rohimah cek Syekh Yusuf, aya Baduy Rohyati, aya Baduy Rohmati. Baduy Rohimah, Baduy anu bakal arasuk Islam, nu bakal ngabantu di mana geus terjadi provinsi Banten 2. Bakal terjadi peperangan nu bakal dibantu ku Baduy Rohimah. Baduy nu kadua adalah Baduy Rohayati nu hirup antara mempertahankan Islam jeung mempertahankan aslina kabaduyan, yakni sok disebut tradisi. Nu katilu adalah Baduy Rohmati, otomatis rohna mati. Istimewa Syekh Yusuf ngomong teh hampir-hampir teka harti ku urang. Sugan teh manukati itu teh Baduy Rohmati, horeng ruh mati. Ruhna geus teu bisa diganggu gugat. Nu pertama berjuang asup ka lembur Baduy. Ieu adalah seorang utusan Banten nu sok disebut Wijaya, nu pernah basantren nyana ka Jawa Tengah ka Jawa Timur. Memperjuangkan Islam asup ka nagara, nah, padahal geus dilarang ku karuhun Banten, ulah waka heuladan Wijaya. Kulantaran nyana boga titipan ti guruna kudu diperjuangkeun bae. Nyana terus berjuang, ternyata gelutlah nyana jeung oray. Rupana rupa oray tapi di dieuna make mahkota kerajaan. Tidinya terus jada berjuang memperjuangkan Islam, tapi Allah belum menghendaki. Nah iyalah tumbanglah nyana. Di ditu aya kuburana di Baduy. Maka urang dieu kudu menghargai jeung menghormati sebab nyana pejuang Islam. Nu engke bakal aya nu berjuang di tetesan ti Syekh Yusuf, berarti ti Syekh Maulana Hasanuddin ketika Banten 2 geus berdiri. Lamun urang geus aya ngadenge Kodam 3-5 Banten 2 ujung kulon, kakarak bakal timbul tetesan Syekh Yusuf nu nyana nyekelan wasiat. Nyana nyekelan wasiat bakal numbangkeun Baduy anu boga ilmu pucuk umum. Ilmu pucuk umum diakui ku ilmu Banten. Istimewa luar biasa. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Numantak lamun ku Syekh Yusuf harida ditumbangkeun Baduy, urang moal nyaho. Kos kumaha bentuk Baduy? Kos kumaha nu asli? Kos kumaha anu di kakina? Kos kumaha nu patengahanana? Jeung naon anu dilaksanakeunana? Urang lamun nyaritakeun Baduy, masyaallah karim. Korenganan penuh ku unik-unik. Nyeritakan tentang Baduy aya di ilmu tarikoh, moal kaluar ti ilmu tarikoh, tarikoh Banten. Ngabeberkan tentang perjuangan-perjuangan Islam di Banten nu bakal diteruskan engke lawana. Rupa-rupa aya tilu lawan engke bakalna. Salah satu Baduy Rohimah nu bakal babarengan jeung urang berjuang numbangkeun Baduy eta. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah.
luar biasa. Percaya tuh percaya nyanggakeun sadaya-daya, hanya jelema-jelema petapa lah anu nyaho kana lalakon seperti eta. Insyaallah engke bakal bukti, bakal bukti, bakal bukti. Sejarah jalan ka dieu ge memeh dibangun, kulang sebenerna mah geus nyaritakeun 5 tahun memeh jalan dibangun. Waktu kula jaritakeun ke bakal aya jalan ka Citorek geura ge. Engke bakal aya jalan dipaksakeun ka Baduy. Ketika jalan eta geus aya, walaupun kukumaha tetep bakal aya geura ge. Ngan ka zamanan jeung henteuna lain urusan urang. Seputar sejarah ketorikohan Banten, perjuangan Banten masih terus sebab kerajaan Banten secara zohir aya, walaupun encan diakui, secara batin mah terus-terusan encan tumbang kerajaan Banten. Ulah dikira Banten tumbang. Engke bakal aya Banten dua seperti tadi nu dicaritakeunana. Urang lamun nyaritakeun kos kitu sakumaha kolot-kolot urang baheula nyarita. Lamun kolot urang nyarita ke anu ke anu ke anu kupas amat. Itulah para jamaah, ulah sieun. Nu penting mah rawat bae diri urang, rawat bae kayakinan urang. Eta mah hanya lalakon nu boga lalakon. Sebab aya kesultanan-kesultanan, di mana aya kesultanan aya raja, berarti raja teh memperjuangkeun syariat Islam. Atuh meureun kudu aya lawan. Di mana nek berjuang namun lawan mah atuh jeung kiai ge unggal poe teh ieu teh sabenerna mah berjuang terus-terusan we ieu teh berjuang kabogaan lawan unggal poe kula ngalawanan sieu bae kabet sabenerna. Aduh luar biasa. Teu daek eleh-eleh sial jasanya na mah. Teu daek eleh-eleh jeung teu daek bener-bener. Teu daek batur mah narurutna na mah teu. Dibabawa ka deuleuna doang padahal mah. Eta kos kitunya. Ieu mah jaka deuleuna tadi ge pajar nang mawa kula di Tangerang lain. Lain. Kula keur berangkat ti leuweung aya kaluar. Nah, cek urang minta mah bangunna urang leuweun ajak. Ajak-ajak ka dieu ka mobil urang. Atuh di mobil ge teu bisa ngomongnya mah ngan barang asup ka Citorek aja jadi kasurupan nya. Ieu mah sebenarnya urang leuweung nya mah. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Masya Allah Karim, horenganan ilmu teh rupa-rupa. Nu dicekel ku Kanjeng Nabi, ilmu putih, ilmu syariat, ilmu Islam eta bae. Diteruskeun ku sahabat, teruskeun ku para aulia Allah, teruskeun ku para ulama-ulama. Berjuang teh make kitab Al-Qur'anul Karim. Di sisi eta aya nu memperjuangkeun ilmu-ilmu hitam. Kabelah dituna jadi tukang sihir, jadi dukun, atuh mangga bae eta urusan kos kitu mah. Masing-masing jangke roh maka laluar menghadap Allah iya. Atuh engke ge aya hidayah. Ya urang Baduy emang teu loba kuari anu asup Islam ja loba. Tapi di samping lobana urang Baduy nu asup Islam, kapan urang-urang ge loba nu asup ka Baduy? Teu bisa katahan tama kos kitu mah. Ja urang Tangerang ge aya anu kasulitan segala rupa, susah bae cenah hirup aing yeuh daripada hese saha daripada mararat mamening hese sakarat geus aing mah maning ka Baduy bae nyoplokeun iman. Emang teu saeutik kitu anu ada suka Baduy nyoplokeun iman? Cak itu geus ngadengekeun Al-Qur'an, ngadengekeun hadis, ngadengekeun pangajian, tetapi dicoplokeun hidayah endahan nyokot ilmu ti ditu. Tapi urang Baduy jarang ngadengekeun urayan Al-Qur'anul Karim, jarang kapanggih jeung kiai. Tetapi aya nu pernah ngimpi kapanggih jeung kula, ngimpi cenah kapanggih jeung sosok waliullah. Kabelah dina ngimpi kapanggih jeung Kanjeng Nabi. Akhirna nyana asup Islam. Hidayah mah mahal urusanana Gusti Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Teu bisa dicekelan ku kiai da Kanjeng Nabi jadi teu hidayah. Nu boga hidayah mah Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, urang pula mah lamun inget ka ilmu-ilmu kos kitu aya tah jelema. Jelema ye nu katipu. Ye jeung katipu ilmu atuh aya nu borangan geus sarua katipu bae nu borangan. Nu borangan ye katipu loba katipu nu borangan. Aya jelema di onda. Ka nu hajatanana angkatan laut. Nyana di imah tea teleponan jeung babaturanna make setelanna naon si urang kondangan batik jeung. Oke geus. Nyana make batik. Ngan di benak hatina lantaran angkatan laut makan make serba putih.
mawanya na setelan putih-putih. Nu dipake di imah make batik. Jelema borangan makana hese. Akhirna mawa make batik nya. Naik beca. Naik beca kan kulantaran hujan ngaririncik. Jadi batik na teh memeh ka beca teh kahujanan. Memeh ka beca kahujanan. Ah, jagana lah di jero beca teh make batik. Aing daripada make batik membasuh kieu mendingan ganti bae. Ganti di jero beca make baju putih. Jadi batikna dikataskeun nyana make putih. Begitu datang kan hajat deuk magrib. Datangna ka dinya. Dukang beca teh apan ai hujan mangaririncik ditutupan hareupna. Begitu dibuka kaget tatadina make batik wari make putih-putih ngajoak. Pocong. Pocong cakana teteh. Bunga beca mah blon. Atuh kaget kabeh. Emang ai pocong? Iya pocong cakana pocong. Tadi kan asup ka beca mah make batik wari ngapa putih-putih. Teteh kan borangan mah kos kitu. Iya geta. Teu menang mangih kokorosakan. Padar pocong bae ulahna. Dibere ku kula wiridan ye wiridkeun shalawat sapeuting 444 nya jeung geus kolot. Geus kaambeu yeuna ge geus bau kuburan ceuk kula teh. Geus bal ka mamana deui eh ye baca insyaallah lah. Wiridan jam sabaraha cenah ke? Jam 12 ka ditu atuh ai wiridan mah. Insyaallah sih insyaallah. Di wirid ku nyana kabeneran beurang atas anu pae. Beurangna tadi tetas air mah tatanggana. Nyana mikirna mah shalawat ya aing dibaca kumaha mun aya pocong. Shalawat mah ini khusyuk kumaha. Geus kolot kieu masih kena borangan kana bae. Masyaallah. Begitu dibaca kakara kieu menang tilu doang geus culak-cilik bae. Aya eueuh pocong geus. Aya eueuh pocong. Geus culak-cilik bae. Ya Allah, henteu nu borangan mah kos kitu teh nu borangan mah kabeneran. Aya budak nyekel ucing, ucingna di kongkorongan ku kantong kerese. Didinyana ditendeunan batu korotak-korotak-korotak kok mun leumpang kokorotakan kan. Eta leumpang deui dihanda dihareupeun lawang nyana. Atuh langsung kakarak menang 11 doang shalawat dibuka ku jeuna. Langsung nangkep pamajikanan. Cek pamajikanna kunaon ka haji? Bohong. Kana aya pocong. Pocong di mana? Itu kokorotakan bae. Ditangkep kencengnya sa pamajikanna. Cek pamajikanna tek ngal peuting kitu ta pocong. Pamajikan mah kos kitu bae sial. Teu meunang bae urang wiridan haju ditoelan bae. Nah, tapi di ditu tong mah di dieu mah leuwih parah sabenerna. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, nailah rahmat Kangjeng Nabi nyorot ternyata rahmatan lil alamin, kasorot ka unggal lembur, kasorot ka unggal daerah, mun lain rahmat Kangjeng Nabi nyorot ka dieu moal bisa kieu. Berarti di diri urang aya nur Allah, aya nur Kangjeung Nabi. Tinggal nyingkapkeunana bae sing bisa. Abeh nur ilahi jeung nur Kangjeung Nabi bener-bener karasa ku urang. Kanyahoan geus karasana kumaha? Kanyahoan geus karasana pinuh ku adab, tatakrama jeung daek ngalaksanakeun syariat. Ketika jelema aya tatakramaan bagus sesuai jeung Al-Qur'an, sesuai jeung hadis, ngalaksanakeun syariat, salatna, puasana, zakatna, hajina mun nyada geus nisab, eta berarti nur Kangjeung Nabi na geus kaciri. Tinggal ngabongkar rasana supaya karasa Kangjeung Nabi kurang hadirna di hate, supaya karasa nur Gusti Allah karasa di hate. Na etalah supaya dibongkar, diperdalam deui. Kula mengamati di dieu luar biasa. Di dieu teh seakan-akan kos kerajaan, kos kesultanan. Lantaran geus aya adab-adaban. Mun urang nyaritakeun benda kerep Cirebon di pangjumaahan teh ieu barisan leluhur kiai. Barisan kadua ustad. Barisan katilu ieu adalah kitu bagian anak-anak. Barisan kaopat masyarakat tokoh. Barisan kalima dan selanjutnya. Ketika kiai ieu encan hadir nu wanieun, ieulah Cirebon kesultanan. Cirebon benda kerep kiai soleh, mbah soleh, kiai muslim, kiai kaokab, kiai zaini. Nu bapak kolot kula masantren di ditu. Nyaho sejarah benda kerep. Nyaho deui ku ari lalakon di dieu. Ieu teh adab. Adab kesultanan, adab kerajaan. Tata krama seperti eta. Luar biasa. Berarti
aya meureun kesamaan antara Kesultanan Cirebon jeung Kesultanan Banten diterapkeun di dieu. Malah di Bantenna nu eueuh ku hari. Malah di Bantenna sepi, urang asup ka Banten aya adab teu aya. Urang asup ka masjid aya adab teu aya. Malah bercokol di Banten teh perebut, wallahu alam naon diperebutkeunana. Nu jelas urang mah ku hari bersyukur ka Gusti Allah masih kene aya tata krama jeung adab-adaban kesultanan, adab-adaban aulia-aulia Allah. Kitulah para aulia Allah, henteu pernah we ka guru teh suul adab. Henteu pernah bae ka guru teh nganyerikeun, teu pernah, paling negor dengan penuh adab. Dengan adab seperti eta jelema bakal ditaekeun ku Gusti Allah. Dengan tawadu bakal ditaekeun ku Gusti Allah. Mantak sabenerna mah di daerah Citorek teh aya kekurangan, aya kaleuwihan. Sarua di daerah Mamanage aya kekurangan, aya kaleuwihan. Geus kekurangan jeung kaleuwihanna urang saring hampura, saring jungjung, saling doakeun. Atuh kula khususna sarombongan ti Tangerang ka dieu silaturahim. Intina mah jalain rek ngaji-ngaji teh rek neuleuh parawan urang diwe sugan aya padahal mah pamajikan gue ge milu sabenerna mah ngan ieu mah nanyakeun parawan ge lain jang kula jang ieu we nu kararieu ye atuh sia mah ge modekeun urang dieu na ge sanu daekeun cing wis kitu amat cing itulah para jamaahnya jadi silaturahim antara kula jeung sarombongan jeung urang dieu ulah aya hijab ulah aya sekat kula urang dieu sarua pada-pada makhluk Allah Subhanahu wa taala pada-pada umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi